Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Wilujeng patepang di sarang simkuring Muhammad Yogi Hamdani dina pangajaran bahasa Sunda. Dina danget ayeuna simkuring baris medar materi ngeunaan novel Sunda. Dina pangajaran dinten ayeuna tujuan pangajaranna kahiji bisa ngabedakeun wangun novel jeung wangun prosa naratif sejenna. Kadua, bisa nyebutkeun ciri-ciri wangun novel. Nu katilu, bisa ngapresiasi novel Sunda nu dibaca. Nu kaopat, bisa nyarungsum aspek-aspek carita nu nyangkaruk dina novel nu dibaca. Nu kalima, bisa midangkeun hasil bacaan atau hasil apresiasi karena wangun resensi buku. Urang langsung lebet kana materina. Novel. Naon cenah ari novel? Cek kamus istilah sastra. Novel teh nyaeta prosa rekaan atawa karangan fiksi anu naratif. Ari naratif teh ngawujud lalakon, carita. Umumna novel teh panjang sarta galur caritana atawa plotna kompleks. Jadi plotna jeung galur caritana ngaran cabang, seueur. Midangkeun rupa-rupa palaku, rupa-rupa kajadian, laluasa ngadeskripsikeun latar oge laluasa ngahirupkeun karakterisasi. Janten palakuna seueur, kajadianna oge seueur kitu nya. Nah, saleresna aya anu disebat novel, aya anu disebat roman. Ieu gumantung kana asal kecapna oge gumantung kana hartina atanapi eusina. Novel, ari novel mah asalna tina basa Italia. Novela, ya. Hartina prosa fiksi anu teu pati panjang, ya. Nah, di Italia mah nu disebat novel teh prosa fiksi nu teu panjang, ya. Nu kadua aya roman. Aya roman mah asalna tina bahasa Prancis. Romance, ya. Hartina puisi panjang atawa prosa nu ngalalakonkeun asmara atawa ngalalana. Sakapeung istilah novel jeung roman dina sastra Sunda teh sok mantak ngabingungkeun. Seolah-olah dina sastra Sunda aya karangan nu disebut novel jeung aya karangan nu disebut roman. Hal ieu teh lain dina sastra Sunda wae, tapi oge dina sastra Indonesia. Sakapeung ieu dua istilah teh sok nimbulkeun pabeurit harti. Jadi, nu ngabedakeun roman jeung novel teh nyaeta di sastra Sunda sareng Indonesia mah nu ngabedakeun teh nyaeta novel mah ngagambarkeun kahirupan manusia sapopoe anu eusina atawa caritana leuwih realistis. Nah, janten novel mah leuwih asup akal, realistis kahirupan sapopoe. Ari roman mah ngagambarkeun kajadian aheng tur luar biasa jeung dina eusina leubeut ku hal-hal anu sifatna imajinatif, nya. Jadi aya hal anu pamohalan artinya aya roman mah. Nah, dina sastra Sunda jeung sastra Indonesia mah istilah novel jeung roman teh dianggap sarua wae, nya. Ieu hal saluyu jeung pamadegan Jacob Sumarjo. Nu netelakeun yen novel jeung roman teh saenyana mah eta keneh. Patali jeung hal nu kasebut di luhur, najan hartina sarua, istilah nu rek dipilih teh novel sangkan teu pabeulit harti. Nah, janten antukna atawa tungtungna dina sastra Sunda oge dina sastra Indonesia boh roman, boh novel, boh eusina realistis, boh eusina imajinatif, prakwe disebutna novel, ya. Ciri-ciri novel. Patali sareng tadi harti. Jadi ciri-ciri. Nah, meureunnan tos pasti novel teh fiksi naratif. Jadi karangan fiksi, karangan hayalan, karangan rekaan anu bentukna carita atawa naratif. Caritana panjang. Nah, ari fiksi naratif dina sastra Sunda aya oge carpon, dongeng, ya. Wawacan, guguritan, eta fiksi naratif, sekarangan nyarita.
tapi para ronok biasana. Nah, ari novel mah caritana panjang. Kulantaran caritana panjang, plotna ge kompleks. Galur caritana ngaran cabang. Nah, palakuna jeung kajadianna rupa-rupa. Oge laluasa ngahirupkeun karakterisasi tokoh-tokohna. Kulantaran teu kawatesanan ku panjang pondokna, janten bebas ngahirupkeun si tokoh teh kumaha gitu. Nah, lamun dirincik deui secara khusus deui ciri-ciri novel tah miboga 8 ciri. Nyaeta kahiji umumna novel teh mangrupa carita rekaan. Kadua, umumna nyaritakeun kejadian kahirupan manusia sapopoe. Nah, jadi pasti umumna manusia palakunanya. Palakuna teh ku jalma cenanya tuh nu katilu ge. Nu kaopat, jumlah palakuna leuwih ti hiji. Nu kalima, caritana panjang, adegan leuwih lengkap. Genep, mangsa kacaturna lila. Nah, jadi nu dicaritakeun teh si latar waktu teh panjang. Nu katujuh, kaasup kana wangun sastra modern, dina nangtukeun latar, utamana latar tempat, salawasna aya dina lelenggaran logika. Jadi latar tempatna biasana nu asup akal. Nya, karena tadi teh nyaritakeun kahirupan sapopoe. Nu kadalapan, kajadian caritana teh leuwih ti hiji kajadian, tapi ngabentuk hiji carita. Jadi plot caritana teh leuwih ti hiji, tapi ngawangun hiji gemblengan carita. Nah, naon cenah atuh nu ngabedakeun novel jeung carpon atau carita pondok. Nah, tina panjang carita, ai carpon mah tina judulna ge tos carita pondok, pasti caritana pondok. Ari novel mah tadi teh caritana panjang. Dina carpon kulantaran caritana pondok, plotna basajan galur caritana teh sederhana gitu nya. Enten biasana ngan nyaritakeun hiji galur atawa 2 maksimalna. Nah, ari dina novel mah plotna kompleks atawa galur caritana teh ngaran cabang seueur nyaritakeun itu ieu gitu nya. Nah, kulantaran plotna basajan dina carpon ukur ngawengku hiji atau 2 kejadian atawa kejadian teh tunggal. Nah, ari dina novel mah kejadian teh rupa-rupa karena tadi teh plotna kompleks. Dina carpon palakuna teu rea, palakuna teh teu seueur. 1 2 3 4 5 lah paling ge nya. Pokona teu seueur teuing. Ari dina novel mah tiasa seueur pisan gitu nya. Aya palaku utama, palaku kaduana seueur kulantaran tadi kejadianna seueur gitu nya. Palaku utamana misalkeun hiji atau nya saurang. Palaku kaduana tiasa janten seueur pisan. Tak acan deui ke palaku katilu atau palaku tambahan nya. Nah, dina carpon karakter tokohna teu laluasa. Nya tadi teh kulantaran kauger atawa katalian ku kajadian anu sakedik, janten nyaritakeun tokohna teh sudut pandangna nya urang teh interpretasikeun tokoh teh nya dina kajadian harita we. Ari dina novel mah karakterna digambarkeun laluasa. Tiasa jadi si tokoh teh dina kajadian nu kahiji mah bageur, ternyata asli nama kaungkap dina kajadian nu sejenna si tokoh eta teh misalkeun licik gitu nya. Nah, janten laluasa. Nah, kumaha cenah sejarah novel di Sunda? Novel Sunda anu munggaran medal judulna teh Baruang Kanu Ngarora. Ari baruang teh racun gitu nya. Nah, karangan Deka Adiwinata. Deka teh Daeng Kanjuruan. Nah, jadi memang asalna ti Bugis pami telepat mah. Nah, buku novel Baruang Kanu Ngarora teh ieu medal atawa diterbitkeun tahun 1814. Diterbitkeun ku Balai Pustaka. Caritana nyaritakeun hubungan cinta. Segitiga nya juru tilu, segitiga cinta segitiga antara Ujang Kusen, Nyi Rapiah jeung Aom Usman. Nah, meureunna nya
nyambung keneh atau napi tiasa keneh dibaca di zaman ayeuna nu aya keneh cinta segitiga nya. Nah, beruang kanu ngarora dikarang ku Daeng Kanjuruhan Adiwinata nya. Gumelar tahun 1866, tilar dunia tahun 1847. Saha cenah idea Deka Adiwinata teh? Deka Adiwinata teh guru sakola menak di Bandung. Muncul lantaran harita aya pangrojong ti pamarentah kolonial keur nyusun bahan-bahan bacaan anu bisa ngadidik masyarakat Bumi Putra, ari Bumi Putra teh biasana pribumi gitu nya. Sangkan boga moral anu hade jeung keur nyumponan kabutuh kana bahan bacaan di sakola-sakola. Eusi caritana nya baruang kanu ngarora teh nyaritakeun cinta segitiga antara Nyi Rapiah, Ujang Kusen jeung Aum Usman. Nyi Rapiah urang pasar ditikahkeun ka Ujang Kusen nu sarua anak sudagar ti pasar. Sanyana Nyi Rapiah geus neundeun hate ka Aum Usman anak menak. Tapi hubungan Nyi Rapiah jeung Aum Usman teu disatujuan ku bapana Aum Usman anu turunan ningrat. Aum Usman teu eureun ngagoda Nyi Rapiah sanajan geus boga salaki. Antukna lantaran tuluy-tuluyan diganggu ku Aum Usman, Ujang Kusen mawa pamajikanana pindah ka lembur nu jauh ti kota. Tapi Aum Usman teu kapok. Nyi Rapiah diculik ti lemburna sarta disumputkeun ku Aum Usman. Nyi Rapiah menta ditalak ku Ujang Kusen lantaran keheul ka Nyi Rapiah. Antukna Ujang Kusen mirak Nyi Rapiah. Tidinya Nyi Rapiah dikawin ku Aum Usman. Ujang Kusen frustasi minangka panglumpatanana manehna jadi resep kana babok jeung judi. Nepi ka hiji mangsa kapanggih maling harta kolotna sarta ditewak ku polisi jeung dibui. Ari rumah tanggana Nyi Rapiah jeung Aum Usman teu runtut raut. Da Aum Usman horeng geus dikawinkeun ku kolotna ka istri nu papada turunan menak. Jadi Nyi Rapiah teh ukur jadi istri kaduana. Atuh keur ge jadi istri kadua turug-turug teu disatujuan ku kolot-kolotna. Hirup Nyi Rapiah antukna sangsara batin. Nah, baruang kanu ngarora upama dibandingkeun jeung novel-novel dina basa Indonesia atau Malayu. Nah, ieu teh garis caritana teh kulantaran tadi teh hoyong aya pesan moralna. Jadi tina novel baruang kanu ngarora teh ngajarkeun sangkan barudak ngora ulah kagoda kunu lain-lain lantaran eta godaan teh bisa jadi baruang atawa racun keur kahirupan maranehna. Ya. Jadi tong babari kagoda nya. Cantang tu nu ku urang dipikahayang teh eta nu hade keur urang. Nah, tisaprak medal novel baruang kanu ngarora tahun 1814 nepi ka ayeuna geus ratusan judul novel Sunda nu bedal. Jenis caritana oge rupa-rupa pisan. Antarana bae dikategorikeun kana novel rumah tangga atau kulawarga, novel sajarah, novel asmara, novel misteri, novel sosial, novel hiburan, oge novel keagamaan jeung sajabana. Nah, ieu aya sababaraha pangarang novel Sunda. Tadi teh Deka Adiwinata nu munggaran. Novelna judulna Baruang Kanu Ngarora. Teras aya Juhana. Judulna Carios Agan Permas. Raden Memed Sastra Hadi Prawira. Judulna Pangeran Kornel. Ahmad Bakri judulna Payung Butut. Yosef Iskandar judulna Perang Bubat. Ieu mung salah sawios contoh unggulnya. Nah,
Ayeuna urang lebet kana unsur-unsur anu engke kedah diapresiasi kitu nya. Unsur intrinsik, unsur anu nyangkaruk dina novel. Nu kahiji aya tema atawa jejer. Ari tema teh inti pikiran, puseur implengan tina carita. Jika nu tadi dicontohkeun baruang kanu ngarora nya, inti caritana kan cinta segitiga. Anu tungtungna engkena mawana langsa nya. Galur, plot, alur carita, leunjeuran carita atau lumangsungna carita. Galur teh kabagi kana 3. Nyaeta nu kahiji aya galur ngaguluyur atau merele. Ieu mah lamun dina basa Indonesia disebutna galur maju. Nyaritakeun ti awal nepi ka lekasan. Kadua aya bobok tengah. Jadi bobok tengah mah langsung kana masalah atawa ka tengah-tengah carita. Engke aya galur anu mundurna terus maju deui. Nah, ieu galur campuran nya, maju mundur. Terus nu katilu aya galur mundur. Nah, nyaritakeun ti tungtung carita. Jadi lir ibarat langsung caritana teh ka tungtung, tuluy ngadongeng ka tukang-tukangna kumaha. Nah, ieu disebutna galur mundur. Palaku. Nah, palaku ge dibagi kana 3 kategori. Aya palaku utama, ari palaku utama teh anu janten tuturus carita, anu jadi fokus carita. Sapertos tadi dina contoh baruang kanu ngarora aya Nyi Rapiah, Ujang Kusen, Aum Usman. Nah, eta 3 palaku utamana. Jadi caritana teh seputar ngeunaan tiluan eta we kitu nya. Nah, pelaku pembantu atau pelaku kedua ieu teh nyaeta para pelaku anu berinteraksi sareng pelaku utama. Boh jadi babaturana, boh jadi musuhna gitu nya. Nah, terus nu katilu aya pelaku tambahan atawa lamun dina film mah disebutna figuran. Jadi misalkan lamun dina carita mah ukur kasebut ngaranna tapi henteu berperan si eta teh gitu nya, teu aya dialogna, teu aya rengkak paripola nu digambarkeunna. Jadi ukur kasebut we bungkul. Misalkeun kacaritakeun Nyi Rapiah keur init ka pasar anu di mana di pasar teh keur loba jelema anu dagang jeung meuli. Nah, jelema nu keur dagang jeung meuli teh eta disebutna pelaku tambahan. Ya, karena tos we kasebut tungkul, tidak henteu aya lalakon khususna. Nah, nu kaopat latar atawa setting nya. Latar aya latar tempat, latar waktu, latar suasana. Latar tempat oge aya latar tempat anu secara universal, aya latar tempat nu secara khusus. Misalkan secara universal, secara umum, latar tempatna misalkan nyaritakeunna caritana misalkan ngeunaan di Bandung, carita di Bandung misalkan. Nah, tapi kan secara rincina, secara spesifikna di Bandung teh di manana? Di mana wae caritana teh ieu teh gitu tah. Nah, janten setting tempat ge aya nu universal, aya nu khusus. Nah, waktu oge aya nu universal misalkan zaman. Nah, zaman tahun 70-an, 80, 80, nya 2000-an, tawa zaman Covid. Nah, secara khususna oge aya misalkan beurang peuting atau tanggal saanu, jam saanu gitu nah. Terus nu kalima aya jihad sawangan atawa sudut pandang. Jihad sawangan nyaeta cara pandang pangarang dina carita. Nah, pangarang teh jadi palaku atawa ngan saukur nyaritakeun carita. Aya 2 cara anu biasa digunakeun dina carita fiksi atau novel. Nu kahiji, jihad sawangan jalma kahiji nyaeta pangarang kalibat langsung dina carita atau pangarang aya di jero carita. Biasana sok ngagunakeun kecap sulur kuring ya. Nah, jadi jihad sawangan jalma kahiji mah si pangarang teh aya di jero carita. Langsung jadi tokoh utama misalkan.
Nah, terus nu kadua aya jihad sawangan jalma katilu nyaeta pangarang teu kalibat langsung dina carita atau pangarangan saukur nyaritakeun tokoh lain. Biasana pelaku disebut ngaran-ngaranna atawa ngagunakeun kecap sulur manehna atawa maranehna. Nah, janten si pangarang aya di luareun carita gitu nya. Nah, nu pamungkas ieu aya amanat. Ari amanat teh hal nu rek ditepikeun ku pangarang tina eusi carita. Nah, jika tadi contoh baruang kanu ngarora, tema ngeunaan cinta segitiga, anu tungtungnana langsa. Nah, amanatna berarti keur ka barudak ngora tong rek kagoda gitunya. Kulantaran godaan eta teh bisa jadi baruang atawa racun keur kahirupan urang. Fokus we. Seueur masalah pilarian solusina. Entong lumpat gara-gara hiji masalah tungtungna ngalahirkeun masalah-masalah nu anyar. Nah, eta panginten pedaran ngeunaan novel Sunda. Nah, tugasna ke regepkeun hidup tangtosna kedah milarian heula novel. Boh novel nu wanguna buku, boh novel nu wanguna e-book, bade misalkeun ngadownload mangga atanapi gaduh di bumi novel Sunda mangga. Nah, nu jelas kedah novel berbahasa Sunda gitu nya. Nah, baca salah sahiji novel Sunda nepi ka tamat. Nah, kedah dibaca dugi ka tamat jeung sing nepi ka kaharti eusina. Upama aya kecapan nu teu kaharti, teangan hartina dina kamus basa Sunda. Ayeuna tos seueur kamus online gitu nya, pilarian we. Tanapi Google Translate ge tos tiasa. Hidup bisa ngarti kana eusi eta novel teh diantarana ku cara ngaanalisis unsur-unsur caritana. Tah, analisis ku hidup teh unsur intrinsikna, tema, palaku, setting, point of view, amanat, plot, jeung sajabana. Nah, terus nu pamungkas cara ngalaporkeunna, laporkeun hasil bacaan hidup dina wangun resensi buku. Nah, dina ngalaporkeun resensi bukuna, hidup ngajetrekeun ku cara di video tuluy diupload ka YouTube nya. Nah, neme linkna dikempelkeun. Nah, kege aya contona keku Bapa dipasihan dina link tugasna. Nah, panginten cekap sakieu ngeunaan pedaran novel Sunda. Pamugi tiasa kahartos, pami aya nu teu acan kahartos mangga tiasa ditaroskeun. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.